Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalawan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadeudeuh Kanyah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Raja Pati di Puncak Suji. Ayeuna kantun bagian anu ka-8 welasnanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun ti Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseureus-eureuna. Lainna naon? Mamang masok bingah kitu nya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teh nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Rajapati di Puncak Suji bagian anu ka-8 welasna. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna paganeura tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dong dong tes. Kumaha bebeunangan atau hanteu karsa? Ah, boro-boro bebeunangan Kang. Puguh kuring sabatur-batur oge. Meh-mehan cilaka mun teu kabur lumpat mah Kang. Meh-mehan cilaka kumaha maksud dilain teh karsa? Ulah meh-mehan atuh, ampir we kitu. Ampir cilaka. Kitu maksud si lain teh meureun. Nya naon sababna make jeung ampir cilaka sagala rupa. Nah sari laing teh diudag gujurig huluna 7 atawa rek dihakan ku siluman urai bedul kumaha atawa cek si begang popolotot kasih karsa. Ih ari akang lain diudag gujurig kuring makang lain rek dihakan ku siluman urai deui barina oge teu sieun ku bangsa nu kara ditu mah kuring makang aya siluman anu rek ngahakan mah paling oge di biheulan manten dihakan ku si dule lain kitu nya leh. Ah sok ngaco wae si laing mah anu bener caritakeun atuh sia teh karasa. Heueuh deuleu montong dibarengan ku bodor sagarupa da teu lucu sia teh. Sok-sok caritakeun naon anu geus kajadian nepi ka sari laing lumpatan jiga nu diudag-udag ku anjing edan gitu. Ayo caritakeun. Cek si begang morongos kasih karasa. Kieu jadi basa kuring sabatur-batur geus nepi ka lembur teh nya ka lembur bojong monyet teh ya tah harita kurang leuwih aya meureun kana jam 11-an mah bener teh leh cek si karasa bari ngareret ka si dule leuwih ari jam 11 mah atuh saeuy geus liwat tengah peuting dah hartina kana jam 12-an da geus simpe kaayaan di jalan lembur oge. Lah si laing masuknya nyahuanan dulu acan jam 12 dulu
da can penting-penting teuing harita teh. Can penting-penting teuing kumaha ari Kang Karsa sakitu geus ti iseunana oge apanan. Ti iseun lain hartina geus peuting nepi ka meuntas di jam 12 dulu-dule. Ti iseun sote nya geus sarees we meureun urang lemburna tarunduheun. Teu kudu geus peuting wae ari tunduh mapan. Jam 10, jam 11 oge bisa geus tarunduh eta teh. Cek si Karsa bung eleh omong ku si Dule. Ngarti dewek oge da lain budak ololeho atuh Kang Karsa. Teu kudu los-los kana hees jeung tunduh sagarupa. Teu pupugut teuing. Anu jelasna harita teh geus tengah peuting we, geus jam 12 titik ti kuring mah kitu Kang. Nah, ari si lain ngajak ribut ka dewek. Hayo sia di luar sia. Mun embung eleh ngomong menimbung eleh omong sih teh di luar ayo. Si Karsa morotot ka si Dule. Ai nakuna naon ari sia. Karsa, Dule. Kawas bolon wae deuleu. Ngadon merebutkeun paisan kosong. Sok-sok tuluykeun kumaha tadi teh Karsa. Keun bae teu kudu dipasunghalkeun ngeunaan waktuna mah deuleu. Rek jam 11, rek jam 12. Nah, asana teh jiga anu teu harideng wae sih teh Karsa Dule. Anu satuluy nama atuh barabat weh. Si Karsa nyaritakeun ti mimiti maranehna asup ka lembur. Tug nepi ka diarelehkeunana ku saurang aki-aki. Bari jeung teu kaharti ku akal. Sabab maranehna ujug-ujug pating jarungkel teu puguh sabab-musababna. Anu satuluyna barabat weh si Karsa nyaritakeun. Tah kitu Kang, kuring oge teu ngarti. Nah boga ilmuna naon bebengok aki-aki peot teh. Pokona mah kuring tiluan nepi ka pating jarungkel Kang. Lamun lain si laing nu nyarita. Dewek moal percaya Karsa euy. Cek implengan deka. Pasti eta aki-aki nu ngarubuhkeun Sri Laing teh. Mibanda ilmu jeblak. Ilmu anu ngagunakeun tenaga jero eta teh. Bisa jadi kitu oge Kang. Moal kitu dibantuan ku jin atawa siluman makang. Teuing aduh kitu bisa meureun. Lain euy. Apana si laing sabatur-batur lain karek sakali dua kali ngabadog ka lembur eta teh. Tapi nah keur waktu teula-teula mah eueuh bijil geuningan eta aki-aki peot teh. Bijil sahana Kang. Si Karsa teu paham kana maksud omongan si Begang. Heueuh eta aki-aki peot. Nah karek bijilna ayeuna ari keur waktu sabaraha minggu ka tukang. Basa Sari Laing ngabadog urang dinya ka mana cenah eta aki-aki teh. Nya teuing atuh Kang. Nah akang make jeung nanyakeun ka kuring sagala. Nya sarua we kuring oge teu apal. Kawas nu lieur ari akang mah jeung nanyakeun ka kuring sagala. Lain kitu maksud dewek mah deuleu sirkehed. Dewek mah lain nanyakeun ka si Laing. Terus nanya ka saha atuh Kang? Ka si Dule, ka si Samiun, atawa ka si Sumed. Nya sarua we maranehna oge teu nyaramun Kang. Pugu apanan ti barang indit oge bebarengan terus teu papisah atau papencar Kang. Gandeng sia belegug. Tiba heula teh dikukut wae si belegug teh. Teu ngarti kana omongan aing sia. Geus motong dibahas deuleu. Lieur ngomong jeung manusia otakna otak kebo mah. Terus ngomong naon cenah eta aki-aki teh sok ngomong naon? Nya ngomong kitu we Kang. Ngomong naon ngomong kitu wae teh teh. Sok caritakeun leuwih jentrena deuleu sia Karsa. Kieu cenah Kang. Bisi si Laing ngarasa penasaran ka dewek. Jor cenah bejakeun ka gegedug si Laing anu katelah si Begang kurang nyatu. Si Begang goreng patut teu payu karanda cenah. Dewek mah teu sieun kudu ngaran si Begang. Rek si Begang, rek si Begung, rek si Begeng teu sieun da moal diambean cenah. Rek dipalidkeun ka Citarum. Mengpeung ayeuna keur Caah. Tah kitu cenah Kang susumbarna teh. Sok we tanyakeun ka si Dule jeung ka si Samiun, oge ka si Sumed.
kitu sumarna teh bener teh cek si Karsa bari ngararet ka balada nu tiluan. Anu bener sia teh Karsa montong sok cicieunan sia make jeung nyebutkeun aing goreng patut sagala. Memang geus kungsi panggih jeung dewek eta babangau kaki teh nya bisa wae Kang, bisa wae kumaha maksud sia teh Karsa? Nya bisa wae eta aki-aki teh geus apaleun kana beungeut akang. Nya akang nawe meureunana anu poho deui. Buat teuing keur waktu akang nyaba terus eta aki-aki nempok ka akang kitu tah Kang. Jadi lamun heueuh eta babengok aki-aki bener nyahoeun sarta manehna kungsi panggih jeung dewek hartina beungeut dewek teh bener-bener goreng patut meureun kitu maksud cing teh. Sok jawab sia. Kuring mah teu nyarita kitu Kang, eta mah cek aki-aki teh ya. Nah jadi nanyakeun deui ka kuring atuh akang maka manggeus sia gandeng kehet sia dasar otak kebo sia mah hese ngarti babari poho. Lamun bener eta aki-aki nangtang ka dewek engke pabeberang ku dewek rek dicorang ka gogobrogna deuleu sari lain mah rek ngarilo heug atawa moal tapi rek ngarilu moal terpenting lah pikeun dewek mah deuleu hareus we ka itu ketang ulah ngilu dasar berlagu cek si Begang mepeus keuyang. Nya nuhun atuh ari kitu makang nya hartina kuring jeung anu lainna teu kudu milu meureunna nya puguh tarunduh kuring mah coba peurih beuteung deui teh Kang. Aya keneh sangu kitu di dapur Kang, cek si Karsa bari nyekelan beuteungna anu memang karasa murilit menta dieusian. Nya tempoe ka itu ku sorangan dewek marek hees deuleu sarua dewek oge tunduh da can hees tadi kene oge cek si Begang bari ngojeng Kang asup ka kamar paragi sarena. Kocapkeun waktu isukna pabebeurang kira-kira wanci pecat sawen harita si Begang karek hudang tina sarena teu waka incah kala ngahulang bari nangkep tuur lalembutanana acan karumpul kabeh jiga nama da puguh lulungu kene. Tapi lila-lila mah manehna ngoleset tina tempat sarena tuluy lalaunan lempang nguru ka patengahan kasampak di tengah imah si Karsa jeung baladna nu tiluan masih pating garuheur karere. Malah si Duleh mah sarena teh bari jeung gegetret kana bujur sagala terus heuai meuni calawak tapi ari parona mah masih kene peur. Ambe hares keneh wae wayah kieu sakieu geus beurang jeung moret panon poe tapi paduli teuing ketang babalik kanan harudang lieur aing komo ku si wawalak si Karsa belegugna be aku sorangan hese ngarti lamun aing nyarita naon teh karep teuing sia rek kacai heula aing mah kewe sore ngajorag ka lembur bojo monyet mah pira kadar ngalawan aki-aki moal sakumaha tanagana dasar we si Karsa anu ngagegedegkeun make jeung nyebutkeun aya aki-aki boga ilmu sihir sagarupa koplok teh cek si Begang ngomong sorangan terus leumpang muru ka lawang panto jerut turun muru ka sumur nu aya di tukangan imah. Gancangna carita nalika waktu geus ngagayuh ka sareupna si Begang geus tatan-tatan rek indit nyaeta rek kalemur bojong monyet teh pikeun ngajorag ka tempatna Aki Usin. Samemeh miang pok si Begang sacarita ka opat urang baladna. Ieu si lain kabeh ulah ka mana-mana salila dewek acan mulang mah deuleu. Pokona daguan we nepi ka dewek beres modaran eta aki-aki anu geus camplak nincak hulu ka dewek. Ayeuna dewek rek mangkat heula sia. Geus nyarita kitu mah kecelig we si Begang turun ti imahna laju leumpang rek ngajalankeun paniatanana nyatana rek nyeun balitungan ka urang lembur bojong monyet khususna ka Aki Usin.
teu kudu dicaritakeun kumaha lila di jalana urang kocapkeun geus nepi we si Begang teh harita wanci geus sareureuk kolot tapi sapanggeus si lembur bojong monyet geus jarempling ceuk babasaan teh mah geus eueuh anu batuk-batuk acan memang tisaprak lemburna sok diranjah ku para garong urang lembur teh tidur isya kene oge geus taya nu wani ngulampreng kaluar narumpi we di mana sewang-sewang hari lain anu kagiliran tugas ngaronda mah si Begang harita ngajanteng bari rarat-reret ka jero lembur aing yakin sebenarnya urang lembur teh can harees ieu teh pasti keur ngadedempes di mana sewang-sewang kitu tadi cek anu ngarangna oge apanan tapi pasti ari nu ngaronda mah unggal penting oge moal nepi ka eueuh wayah kieu mah biasana nu ngaronda sok keur pating rariung kene di gardu bener ku aing ayeuna rek disampeurkeun ke gardu ronda kitu gerantasna si Begang geus boga pikiran kitu mah harita kene si Begang nuluykeun deui leumpangna muru ka gardu tempat caricing nu ngaronda terida oge juk nepi we si Begang ka hareupeun pos ronda katempo di hareupeun gardu aya sabaraha urang jalma anu keur ngarariung seunudurukan di jero gardu aya 2 urang anu keur dariuk nyarande kana tihang bari ngarobrol di selang ku pating pelenyun ngenyot ududna kebeneran sia bener cek panjang ke aing sakabeh ronda masih kene pating rariung di hareupeun gardu ku aing ayeuna kene rek disampeurkeun sia rek ditanyakeun eta sawang disada deh deuh aing mah tanyakeun ku aing baiklah teu paduli kana sora sawang mah tanyakeun heula nama ku aing saha aki-aki nu penting kamari geus nyiksa anak buah aing teh cenah cek si Begang kitu teh bari gegancangan leumpang nyamperkeun ka gardu ronda sanggeus jarakna kira-kira 3 lengkaheun deui ka hareupeun ronda anu keur ngarariung durukan pok si Begang nyarita di barung ku sesentak hei sia sakabeh nyaho teu aing cek si Begang bari nulak cangkeng panonna gular giler semuhurung rutret ka jalma-jalma nu aya di hareupeunana nya teu puguh we nepi ka pating gurubug caruring hak anu keur ngarariung durukan teh ruas tur kaget pacampur jeung sieun ujug-ujug aya jalma anu jangkung Begang ngajegah hareupeunana sanajan hampir sakabeh urang lembur geus pada arapal kana ngaran si Begang dari nenjo di kieu mah kakara-karita sararea nyaririg ka tukang sarieun ku si Begang anu memang beungeutna pikasieun jabat tidak kok teh panonna bolotor segede jengkol kumisna rangeteng manya ya kumis rangeteng sagalanya kumisna baplang sangadulang kacipta beungeut dekok panon bolotot ditambah ku sora sawang anu disada wae nya beungeut dekok panon bolotot ditambah ku kumis anu baplang kandel segede leungeun bangsat anu ditanya harita kalah arudur-unduran anu antukna ngan berengbong we anu ngalaronda teh pating berengbong lalumpatan mun teh sirikna netok-netokeun maneh ngaliwat kaburuan kisamiun aya soang nepi ka raeng disada anu keur aya di jero gardu sedangkeun anu aya di jero gardu mah teu milu lumpat nu taya lian nyatana aya wa usro jeung aki usin si Begang jadi malik ka wa usro anu aya di jero gardu dasar manusia-manusia eueuh burian karek nenjo beungeut aing oge juk langsung marabur memangna beungeut aing goreng patut pikasieun kumaha ieu teh kurang ajar awas ya ku aing mah hei sia nuduan kaluar sia turun aing aya tanyakeun ka sia montong coba-coba mabur dari pun dewek sia ayo keluar cek si Begang sesentak jeung popolotor
barang ningali karena banget si Begang seperti gitu. Wa usra oge sarua lamun kongang mah yang lumpat. Tapi kulantaran manehna dibarengan ku Aki Usin, hatena ngarasa regreg teu sieun teuing. Tapi barang manehna rek ngapisan nyarita kaburu kapiran manten ku Aki Usin. Rek naon make jeung ninita kaluar sagala kizila. Memang na anjeun saha wawanian paparentah ka kami. Malon Aki Usin. Tenang, jeung ludeung taya kakeung. Teu kudu loba tatanya sia mah deuleu aki-aki Begang. Aing anu wajib tumanya mah deuleu, sok geura jawab. Teu hideng sugan anjeun mah. Titah ngajawab naon, ngajawab deh atuh. Memang na anjeun teh nanyakeun naon kitu. Aneh geuning jelema teh. Si Begang sakedapan mah jadi ngahulang. Da jeung nyana deui. Apanan mahna oge cantumanyana naon kana duaan teh. Nya ka Wa Usra jeung ka Aki Usin. Tapi teu kungsi dilapok si Begang nyarita. Nah teu kadenge kitu. Sakitu tadi aing geus ngomong. Lamun aya jelema anu ngomong heug tembalan geura. Ceuk si Begang embung eleh omong. Lieur atuh ari kitu mah. Geus ulah kukurilingan wae. Kala tambah teu kaharti ngabandunganna oge kami mah. Sok geura caritakeun, rek nanyakeun naon kisila teh. Cek Aki Usin deui. Bari beuki pertentang nyaritana. Kieu euy Sarki. Basa beuting kamari, anak buah dewek opatan datang ka dieu. Biasa rek nyokot upati ti urang lembur ieu. Tapi cenah maranehna kala disiksa ku saurang aki-aki nepi ka bol-bolan ku getih. Tah kulantaran kitu, dewek ayeuna salaku gegedugna rek nyieun balitungan ka eta aki-aki. Sok bejakeun saha jeung di mana gogobrogna eta aki-aki teh. Cek si Begang geus teu dihiding deui. Langsung we kana pamaksudanana. Ke. Maksud anjeun upeti teh upeti naon? Jika zaman kerajaan wae make jeung nyokotan upeti sagala. Memang na anjeun teh naon? Memang na anjeun teh saha? Cek Aki Usin teu waka ngajawab kana pananya si Begang. Muntung hayang nyaho sia mah deuleu aki-aki peot. Teu kudu diterangkeun secara jelas deuleu. Ku sia oge meureun kaharti naon maksudna carita dewek tadi. Lamun si laing teu ngarti mah dewek teh kegedug garong deuleu. Tah nu kamari opatan anu ka dieu eta teh anak buah dewek. Nyaho meureun sia oge naon ari pagawean garong. Mun kudu dijelaskeun pisan ngomong jeung sia teh deuleu. Dipikir-pikir eueuh bedana jeung si Karsa. Sarua tarelmi telat mikir kehet. Sok bejakeun saha ngaran eta aki-aki anu penting kamari wani nangtang ka aing teh. Atawa buah sia meureun aki-akina. Sabab sia oge pan aki-aki jebab pewet deui. Cek si Begang nyaritana mimiti sugal jeung gariha. Nyaho teu dewek mah karek oge penting ieu miluan ngaronana oge. Memang na kunaon kitu anak buah si laing teh. Wa Usra eta soang kebak geura ih mending ngagandengkeun. Cek Aki Usin ayeuna mah manehna oge nyaritana geus teu basajan jiga tadi kebawakeun kasar ku si Begang. Katambah-tambah ngarasa rungsing peda soang tatangga di sada wae. Montong duak dewek jeung suluang si laing nya capek ka dewek masih agak pewet. Teu pantes deuleu aki-aki ngomong kasar mah. Dewek onaman aya pantesna dengora keneh sia. Geuning liit cik sia mah. Ye dengekeun ku sia. Ayeuna aing rek nyarita jujur terus terang. Memang dewek pisan aki-aki nu penting kamari geus ngarubuhkeun balad-balad sia teh. Sok ayeuna rek kumaha? Rek mang maleskeun balad sia anu reueuh pangabecus. Cacing-cacing cau kitu dijieun balad.
dasar garong kelas keyep apu gening siama. Ngadengi caritaan kitu ti Aki Usin, si Begang nepi ka molotot. Panona katempo bangun hurung, dadana katempo turun naik bakat ku ambek ka Aki Usin. Setan, cek aing oge da pasti sia mangkelukna nu geus kumawani nyiksa anak buah aing teh. Wayahna penting ieu sia rek dipodaran ku aing. Wanian sia sok maju. Cenah sia ngabogaan ilmu sihir, teu sieun aing mah deuleu maju sia. Cek si Begang, kitu nate bari leungeunna ngaragamang kana pera bedog anu nyoleh gereng dina cangkeng. Terumasa dewek mah, terumasa nyiksa anak buah si laing. Balad-balad si laing nawe anu calileurun areueuh pangabecus miyuni keyep apu cacing jauh wungkul. Saha baina oge nu boga ilmu sihir sok ditnah wae ka batur teh. Sok-sok rek gelut mah ulah loba ngadongeng deuleu keun wae tukang ngadongeng mah da geus loba. Ngomong naon sia teh kala ngacapruk ka mana daek deuleu los-los kana ngadongeng sagala. Yeuh hakan bedog aing deuleu sia. Ya huwet si Begang geus teu bisa deui ngapendung amarahna. Harita keneh bedogna dibabadkeun rek migas beung Aki Usin. Tapi sakali ieu mah Aki Usin temetakeun ilmu nu jiga kamari basa ngalawanan si Karasa sabatur batu. Jeleng. Harita awakna sakilat ngagajleng. Loncat ngagajlengan tangtungan awak si Begang. Gerakanana munggu cepet naker. Nepi ka teu katuturkeun ku awasna panon lawan. Atuh si Begang jadi culang cileung leungiteun lawan. Bangsat sia. Dasar aki-aki turunan curig sugan. Kala ngajak ucing-ucingan ka aing. Hei, aki-aki peot. Kaluar tembongkeun diri sia, montong make jeung nyumput sagarupa sia. Cek si Begang, panonna rarata reret ka kenca jeung ka katuhunana. Sedangkan bedogna diacung-acungkeun ka luhur, maksudna pikeun ngagigi lalawan. Nasaha anu nyumput jeung saha anu ngajak ucing-ucingan barina oge. Kawas bolon wae make jeung ucing-ucingan. Ieu dewek mah di dieu tukangeun si laing. Cek Aki Usin atuh ngadengi kitu si Begang langsung malik. Nyawe bre katempo Aki Usin keur nangtung bari nyerenge nembongkeun huntuna nu kari 2 siki. Goblok sia ngaheureuikeun ka aing. Nyoga do pisan dipodaran ku aing sia. Ya si Begang geus teu ngalobakeun deui cacarita. Bedogna langsung disabatkeun deui. Ayeuna mah ngarah kana palebah peuteung Aki Usin. Tapi Aki Usin teu ngajatina tempatna. Barang congo bedog kira-kira sajengkal deui rek keuna kana sasaran. Lep siut kep. Eta congo bedog dipeunang dicapit ku 2 ramo leungeunna. Si Begang nepi ka ti beberege ngenyang bedogna hayang leupas tina capitan ramu Aki Usin. Kesang badag kesang leutik nyurulung ngarag gajag ngucur dina palipisan mapai kana pipina. Sedengkeun ari bedogna mah kalah beuki pageuh dicapit ku leungeun Aki Usin. Boro-boro bisa leupas teu ugat-ugat acan. Tapi nalika keur kitu, no atuh ari ujug-ujug. Uluh. Waktosna kabujeng seep wadia balad ATE official. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah encing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna memang sajamit mungkur amit mundur ti payunan para wargi sadayana. Ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.